Moka Bapak Pimpinan Rawuh Vokalis Kang Epot ya. Yuk ke payuna. Beres ieu mah jang ieu. Dah eta rengse ieu mah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dinten Kamis Kaping 21 Juli 2022 tiasa patepung lawung patepang rarai sareng masyarakat Desa Nagrag khususnya muji syukur ka Allah. Kang Oces ka dieu. Sumuhun. Duh, aing sok ngadeg-deg ka dipanggil ku pimpinan teh. Sok sieun. Lain hate aing sok nya kitu we. Dina dinten ieu, cumuhun meni kontras. Mohon. Kang Oces mah hideung-hideung. Mohon. Kuluna biru meni asa tembus atawa nyebat hideung-hideung. Ah. Ah, ieu mah sok nyeret ngobrolna teh kaing ngoge. Ah. Ari ebot mah bodas hideung jiga kuntul. Sumtah geuning aya ujungna nya. Tapi alhamdulillah ge bidiga kuntul ge. Tah eta. Kuntul sate pame di Bandung. Upami di Jakarta mah kentel. Tah eta. Upami di Bali mah ku keunteul. Upami di Jawa mah ku belekok. Kudu kapita ku nyalung teh Kang Oces. Cumuhun. Sabab ebot dinu hasil nyalung beunghar. Nah, kumaha beunghar wae? Beungharna kumaha teh? Boga 13. Waduh, naon teh teh? Mun heran teh 13. Mun loba-loba ting 13. Incu euy. Itu mun ieu bae geura teh. Naon teh teh nyaan? Nyaan. Incu boga 13. Moal pahiling ngaranna teh mun paribut teh. Gara-gara ebot nyalung. Sumuhun. Digawe di BNI ayeuna. Waduh. Kita BNI kan nanti apal. Geus pada apal BNI kabeh oge. Tah eta singkatan. Singkatan naon teh? Beda ceuk engge. MUI ongkoh. Mohon naon MUI teh, Pak? Mawa ulin incu euy. Mun aya jadi singkat sagala teh. Nya, Gusti. BNI bagian ngalongok incu. Tah eta. Lawa incu ebat ya. Alhamdulillah dina nyalung teh. Aduh, ya, gitu beres eta mah da kadana kitu ai ka incu mah langkung nyati ka anak. Leuwih-leuwih ka incu mah. Komo eta teh. Dayana bari kumaha tu? Atuh salajengna ya. Si Opet sing ebot. Bari kumaha? Si Opet. Kana ulah pajajeun. Nyuhunkeun dihapunten ku Kamina. Ngawakilan tah kitu pun lanceuk mohon kata tanggi anu cararakeun mohon ya. Tah kitu tangtosna kageuleuhan kakeumeuhan kagandengan tah anu kedahna istirahat wayah kieu deur dah keun wae nyalung nu penting mah ngahibur ya. Kanggo masyarakat di dieu khusus kumaha kanggo masyarakat khususna kanggo kadua mempelai kasadayana semuhun atuh teu hilap ngau kasadaya ka pemerintahan khususna mohon. Bapak RT. Bapak RT. Eta sobat elu keur nyarung sobat epot keur nyarung baheula di SD Kang Eru. Tah eta. Aina hadir. Nuhun ah. Nuhun. Kana sagelurut. Hatur nuhun pisan. Mohon. Mohon ku kawula. Atuh ka Bapak Lurah, ai Bapak RW benernya. Bapak RW, hapunten teh ka sabit-sabit tadi ieu kusim kuring ye. Mohon Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, mohon kasadayana wae. Nuhun. Tah. Beres karena segala rupi dukungan nana mohon hatur nuhun pisan katampiku Kang Epot sabaraha kanca sumuhun salajeng nang eta ka emak-emak nu di dapur mohon karunya atuh di kamari sak-sak sik-sik daging bawang cengek ngarenos nyeri kare eta datos kawajiban anak kitu disamat-samat ku Koces mohon Epot mah imeut naha imeut anu tukang dapur mama bapak-bapak sadayana kintunan atuh kintunan Kang
Kintunan ka dapur, ka urang dapur sa dapur. Sik-sik di dapur. Mohon. Ka urang dapur sa dapur upami aya tukang dagang, atukang ka tukang lotek wilujeng tuang lotek, ka tukang cilok wilujeng tuang cilok, ka tukang balon wilujeng tuang balon bae bararetu sing baletuk perina. Ampun. Aduh, eta balon di kokosan gue mah beledug geus. Teh. Eta mah. Sok ah, supaya seorang hiburan wae namanya. Ya heula, memang hiburan teh. Mimpit guru amit ngala guru bebeja. Tah. Nyungkeun dorong doana ka pun biang nutus aya di kieu asal pun berapa. Mugi-mugi aranjeunna mulihna karahmatullah. Mohon. Ditampi iman Islamna, dihapunten kalapatanana. Di paparin mat kubur anu sanimat nikmatna. Yes. Yeah. Itu atuh ngadoakeun kolot mah kudu semangat. Beres ieu mah ye. Kang Ces, urang kenalkeun heula ka pot grup. Sok. Keun ngawi mah da babari. Nu kumaha? Beura-beura. Mohon sok. Nu gampil heula. Kang Epot bade ngenalkeun rombongan Epot grup. Anu kahiji yeuh nu badagela. Di mana-mana geuna dipilih mah nu badageula. Lamun nguseup di balong meunang lukmas gede di rawu. Nu leutik mah kadang-kadang bikeun ka ucing. Badage. Alhamdulillah babarengan jeung Epot Dur teh lalintuh kecuali tukang bohong. Bageng wae da tukang bohong mah. Nya. Jadi doong nu di dakolan geus jenol jadi ngerti kan awakna teh. Tapi ceuk pamajikanana lungguh ke cenah, aduh rancing geus penting mah. Bener. Ngenalkeun nu kahiji, Babah Dedi Badak. Wah. Tinggal di YouTube aya. Ieu anjeunna salah sawios anu nyiptakeun lagu Cipanas Cileung sing enggal keneh. Album nu paling enggal. Beres ieu mah eta ieu. Mulai di upload ka YouTube. Cumuhun. Babah Dedi Badak, haturan. Mana ngacung atuh ngacung. Nah, ngacung lagi deh kukain cacalung gitu kan atuh. Tapi sebelah calung mati ngali ke songhek. Anu kadiwa. Pejabat ya. Pejabat. Epot mamal bohong di ujung burung RT. Lumayan pengabdian ke masyarakat. Insya Allah. Yeah. Sabab. Kudu loba amal di masyarakat mah. Surga teh dibeli ti ku kahadean lain ku nanaon. Tah eta reres Kang lah na kitu. Lamun jalma loba duit. Heeh. Lamun jalma loba duit, hayang mobil, hayang imah kabeuli. Tuh keun beli dunya mah ku duit. Nu loba, nu teu boga duit mah ngalamun we. Lamun surga dibelina ku lain ku duit. Ku amal nu hade tur ikhlas. Kang Ohang, enamina. Tapi dah untuk ompong, duka atuh kumaha.